Mungkar Nakir. Mangka saha wae anu ngadukung ngajaga ulama, ngajaga kiai, ngajaga ajengan keur waktu di alam dunia, mangka bakal disajajarkeun jaga engke di poe kiamat jeung para ulama, para kiai di surgana Allah. Beusingan teu percaya, buka ayatna, innama yasallahu min ibadihil ulama. Cek ahli ma'ani, cek ahli bayan, eta ayat teh disebut muqayyad itlaqiyah anu lahir tina majaz mursal tabai. Kajen teuing anjeun lain kiai, kajen teuing anjeun lain ustad, lain ustazah, lain ajengan, tapi anjeun mendukung aktivitas nyata kiai, mendukung aktivitas para ajengan, mangka anjeun bakal sajajar ke jaga di poe kiamat di surgana Allah. Takbir, takbir. Alhamdulillah, sekilas sonten ieu urang jasa riung ngumpul di tempat anu pinuh berkah di pesantren Coblong Ustad Hidayat, namanya teh Miftahul Hidayat, Ustad Miftahul Hidayat, di samping para mujahid mujahid undangan Allah Subhanahu wa taala. Mugia silaturahmi urang janten hiji pamendak kanggo ngestukeun perjuangan urang sasarengan dina negakeun al-haq sareng mencegah kemungkaran. Munkar wa Nakir itu teu ngagebog, teu reuwas kadatangan malaikat Mungkar Nakir. Ketiga naon tuh? Tumhat hasanatu wa tuqabbalu wa tumhatu syai'atu wa tuqabbalu hasanah, dihapus segala dosa, diterima segala kebaikan. Itu kebaikan terakhir. Keempat, yamurul sirati kal barqil judul jannah, liwat ke surga lewat sirat langsung, teu kuat kait jeung tikus tikus neraka jahanam. Kalimana orang sehat walafiat fil firdaus, aya di surga. Nah, itu ilmu perlu diterangkan, ibadah perlu diterangkan. Kenapa ibadah itu? Ibadah itu adalah taqarrubu ilallahi bimtisali awamirihi wa nabi nawahi. Perbuatan ibadah itu adalah mendekatkan diri kepada Allah, melaksanakan segala perintah, ngajauhan segala larangan. Maka.